Enon irame kieu. Anu kangruan. Hei, samperkeun bantuan. Kela urang tinggal cek CCTV yo. Anjir, si Kasih Abdul. Heuh, si Abdul euy. Oh, jadi mana nya sok durak-duruk teh? Mane? Sok tarasa da diri. Mana ada? Ulah Vietnam mana aduh? Woi, sanu Vietnam ini kenyataan. Mana pelaku nabu bu boy? Hah? Hahaha. Hehehe. Dah. Hanya orang itu salah nak. Mane pura-pura tidak tempe. Kok maha ya teh? Jiger urang ieu. Boboro mane? Urang jeur-jeur. Dibodrek aja. Hayo sia, boboy mane ka nyahuan. Mane pelakuna? Oke, permisi ka nyahuan. Saha pelakuna? Ayeuna urang bawa ke RT ku sarea. Naon ieu mah bawa-bawa kieu? Bacot kau. Hei, kata ngomong ke jaja ulah kitu. Kumaha teh? Rek mah deui mah panci teh. Kurang dagang itu tadi tidak ada renyek karena garut terus sengit kira karena dagang panci. Ah bayaran ini acara perang ini kan juga ada balik ya mah pokoknya kamu suka nyawan saha pelakun boboy mana yang bisa ngelak deh mana suka nyawan pokoknya mah hehehehe. Abdul mana kemana sya cicing ini dia iji bro berubah.